Perlu sarwana mah sarwana. Tah, Pung. Jelema anu bodas itu mah kitu. Lamun ulin teh ayeuna mah pelecet sesoranganan. Eueuh ngajak-ajak urang. Oh, warung. Ayeuna mah. Kitu. Tah Banyak. sarwana jeung ieu tah. Tah jeung guruna tah, jeung kakentongna. Sarwana ulinna teh kawas kitu. Karawas. Eueuh make info-info sugan heg nawaran kumaha ka urang ulin, urang liar kitu. Eueuh henteu. Kitu. Ngan lamun aya kararapat, tah moal ka mana jigna, pasti urang anu bakal ketempuhanana. Kitu tapung dongengna mah. Eta teh. Itu Ajak atuh cek aing itu jeung guguruna ge di ayeuna mah Pung teu ka urang hungkul, teu ka paedong hungkul. Ieu aya anyar teh suka jadi ieu. Tibah jadi guguruna teh. Ieu nu suka gugulukeun mamawa ulinna teh. Kitu teu ceureugnana teh. Pitan kacang lain. Heeh, nu keur mipitan kacang. Ceureuh teh. Teu ceureuh teh.